Neng Ira, yuk. Tangan kursi nu kosong atuh. Geus mun nu kosong eleh. Eleh di disa. Eleh di disa eleh. Eta panitia kumaha eta saha anu eleh. Ya, jadi anu eleh anu di laut. Lanjut, neng. Wah, iwah eleh. Acan, acan, acan. Acan, ulah semangat teuing, acan, acan. Dong bikar sisir ya tuh. Nu mana ya? Nu mana? Balikan deui, balikan deui, balikan deui. Korsina. Mangga Kang lajeng deui.